Ya Allah ya Rabb, renungkeun ku urang-urang bakal maot sementara amal bakal bermunculan mengelilingi urang, bagus kadeuleu bagusna karasa ku urang nikmatna di jero kubur, jore amal urang bakal kapanggih di jero kubur, ulah waka ngajembat di jembatan Shiratal Mustaqim. Ieu di jero kubur geus kapanggih urang. Masyaallah karim mantak. Imam Sibawaih mawaniin jasa ditanya ku malaikat munkar nakir, lantaran naon? Lantaran amal-amalna pohara loba di sekelilingna. Begitu datang munkar nakir nanya ke Imam Sibawaih, jago nahu man rabbuka? Tunya tanya cek malaikat, man rabbuka? Sembarangan cek Imam Sibawaih. Ih cek malaikat ini kakarak mangi jelma ditanya kosi. Tanya tidur kali awas yang mungkin bisa jawab. Man rabbuka? De man kalimah naon man? Jipan malaikat betul mondok. Atuh bebeja ka Gusti-gusti. Aya hamba Gusti ditanya man rabbuka nanya deui ka kula. Nanya kumaha? Nanya man rabbuka teh mana man kalimah naon? Atuh lain dijawab. Gusti abdi mah patu mondok. Geus amankeun hamba aing nu kos kitu mah. Datang deui malaikat nanya deui sia. Entah tah tah. Aman aman aman. Coba eta. Masya Allah karim. Kunaon eta bisa berani kos gitu? Lantaran di sekelilingna tuh teu sambarangan. Coba Haji Pendi misalnya ya ditanya, "Man rebuka? Man kalimah naon sih?" Ah, sia. Goblok punya tanya ka aing emang teu nyaho. Sia dipiteskeun ku aing sia. Atuhna na ge neuleukeun. Neuleukeun jana ge ulah saman mana. Nyana nurutan aing nurutan Imam Sibawaih atuh ulah saturutan-turutanana. Tah iya, jadi malaikat ya tuh gempur. Ih, ke Sidina Umar mapan komo Sidina Umar. Cek malaikat isi tanya taulah. Aing sieun. Kulantaran tugas PB-nya lapan malaikat ge mun kana Umar punten. Eraon. Kulantaran kula mah tugas ieu titana nyarekeun. Tanya aing. Waduh. Serem ka wali-wali Allah mah. Serem. Sebab Sayyidina Umar mah pan galak keur hirupna ge. Aya jelema. Salat, salatna cepet geus. Allahu Akbar. Dideleukeun mah ku Si Umar, disebut salat kiamat sih. Barang dua rakaat salat mentana poara ya Allah ya Rabbi Gusti. Abdi teh hamba Gusti, abdi mah menta diganjar anu loba sehingga dikasorgakeun menta bidadari nu loba abdi mah Gusti. Ulah ngan sakadar 70 tambahan deui dicekel deui Gusti mah. Hey, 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 hey. Ai sia salat kos kitu ai pepentan loba jasa. Teu izin sia. Galak si Dia Umar mah. Komong Haji Pendi mah misalnya ka panggih Gusti Dia Umar ditajong. Geus lain dikieu-kieu deui lain ditajong. Galak si Dia Umar masyaallah. Masa hirupna al-faruq bainal haq wal batil, boro-boro neuleuh munkarat munkarat neuleuh salat euy itidalan diperhatikeun bae Gusti Dina Umar geus budak salat mah cek nya kajian geus lah Allah Allah ya Allah ji kajian geus lah ai menta ablag-ablagan cek Sidina Umar ai digawe saeutik sia ai pempe-pentaan loba jasa lamun sia digawe di Haji Hoer nu tadi ceramah teh wah dipecat sia kajian kumaha ge. Nyana ge hampir dipecat teh gue. Tah eta tah kos kitu tah. Jadi urang ulah wani menta heula ka Gusti Allah, lamun encan loba digawe. Salat heula tahajud bangsa 100 rakaat begitu ngaji. Tuh. Dibere 100 rakaat teh aing mah samur hirup cek dina moal. 20 asok 20. Loba teh 10. Ya Allah. Ya Allah, kuburan apa poek asana ieu mah. Kuburan poek ieu mah. Aduh, dua ge hampir-hampir hiji, dua ge. Lah. Urang geus loba tahajud. Cakuran sajus dua juz mah, tah maca selawat, tawa zikir kakarat. Gusti. Cacak-cacak Gusti teme teu nitah menta sakumaha dina Al-Qur'an ud'uni astajib lakum. Meureun kula ge moal menta.
Dan kulantaran dititah besi pajar adigung teu wauh ka Gusti. Abdi menta. Abdi mah ulah loba-loba pepeta moal loba-loba pemeta sakebe naon nu dibutuhkeun ku abdi? Pang ngaijabak. Pang nyomponan ke. Abdi butuh kendaraan supaya aya. Abdi butuh awewe atuh 2-3 mah supaya aya. Ah, sepusi loba amat. Tah kitu Gusti abdi mah. Geus ulah loba-loba kabutuh pangnyumponankeun abdi tentrem ibadah ka Gusti. Titik. Beres. Ieu mah hayu salat 2 rakaat. Hayu menta doa geus kaluhur deui, kahandap deui, can geusan keneh bae. Sesugan teh geus naik deui kaluhur. Masyaallah isi menta puara amat hizib nasor di bawah hizib nasor. Turun deui. Hizib Rifai tambah deui. Cak masyarakat, woi. Sia da kira eureuna ieu ngadoa. Loba-loba. Leuy mah balikan deui horenganan. Kubur teh poek masyaallah wassirajul lahu la ilaha illallah jeung tahajud. Bahkan ditambahan kujang niisan jero kubur sedekah sedekah teh bakal tiis. Orang nanya ke malaikat-malaikat, isi tiis amat. Oh, iya teh, sodakoh mana? Sodakoh naon? Kipas teh di masjid, masya Allah. Bu, mun hari tak kula meureun sodakoh aset tiis jasa. Makana, ayah Haji Pendi mah. Malaikat, panas amat sih, ayah naon ya. Eh, atuh pan kipas batur dicokot usia di masjid. Dibalikin. Batur mah sodakoh kipas ke masjidnya, nama tukang nyokotan. Aku panas. Bari geloba di kamarna kipas ambalaya. Tak ieu tiis. Sedekah ka fakir miskin tiis. Sebab naon? Pernah niiskeun hate di dunia. Saat batur panas. Waalaikum, hukum sanan sia. Aduh kula encan dahar geus dua poe. Sanunita tuh. Jadi di bloon. Kuku batur lapar sanunita tek galedeng sia. Caknya nang aing kadinya lain ditulungan sanunita. Lain deh kita isuk mah datang. Waalaikum salam. Enon mah cek aja pendit. Kula lapar di kamar. Dengekin. Dengekin. Jelema mah kudu daek digawe. Sebab lah menteri digawe tepuk diri sia lapar takus gitu. Makanya digawe. Pan jelema kos gitu mah lain butuh ceramah. Butuh ge sangu. Nyana indit mah goblok aing butuh sangu di ceramahan. Coba ge ka Haji Khair. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Enaon? Kula lapar di kamar. Ah, cukup teh sabobokok. Sabara urang sia? Hah, ieu teh sabobokok tah. Tah tanya lauk-laukna tah. Ieu jeung isuk tah duitna tah 1 juta tah. Sakjana mudah-mudahan Haji Khair bisa kawin deui. Kadenge ku pamajikan Salah doa sia. Tuh kan. Jadi didoakeun tiis hatena jero kubur bakal tiis. Seperti eta rumus Kangjeng Nabi nyaritakeun masyaallah karim. Jelema keur kasulitan, bantuan kurang ku tanaga mun butuhan tanaga. Jelema keur panas hatena butuh nasehatan tiis di jero kubur bakal tiis. Jelema butuh bantuan sanggup dibantuan kurang tiis hatena ka bantuan bakal rap di jero kuburan tiis. Cacaang aya maca la ilaha illallah tur tahajud tengah peuting tiisna aya sedekah bisa nentremkeun batur di jero kubur tiis. Masyaallah karim nikmat ngadengekeun mah teu ngalaksanakeun mah boro-boro nu ieu di kitu bae puguh. Ya Allah ya Rabbi hese tangal laksanakeun ih boro-boro ka batur anakna datang. Assalamualaikum, ada apa lu? Mah saya ni dagang kurang modal. Pake otak ambo cak anakna lamun lain bapak ku aing dibodem ku bapak panas hate anak gerah paeh Mang Haji panas. Nanya ke malaikat, malaikat kok ini panas ada apa ini? Anak elu dulu minta bantuan lu enggak bantu, panas hatinya sekarang lu dibuktikan jadi panas tah. Waduh malaikat saya pengen keluar lagi ke dunia, gua bodem lu. Ieu sekadar rumus-rumus supaya kaharti. Urayan-urayan Kangjeng Nabi abeh kaharti kurang jaheuh jaheuh masih berlapis-lapis urayan Kangjeng Nabi.
Nah, tilu kaopat poek teh al-akhirah. Akhirah teh poek sirajulahu. Lampu jangan lampuan poek al-amalus sholih. Amal-amal soleh bakalnya angan urang. Terakhir as-siratul mustaqim, jembatan siratul mustaqim teh poek teh kadeuleun ku urang. Sirajulahu lampu nujangnya anganana adalah al-yakin. Lampu na adalah yakin. Kurang mencerita yakin hese. Sebab kadang-kadang yakin mah lain dinu bodoh, dinu pinter ge eueuh yakin. Nu pinter teh kiai loba, tapi kayakinan mah henteu. Di antarana teu yakin karena diatur ku Allah. Teu yakin karena teu yakin ka Allah padahal Allah teh geus ngarizkian urang. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizqha. Teu yakin ka ayat eta kiai ge bisnis. Teu yakin ka ayat eta ancul-anculan dengan dunia. Teu yakin ka ilmuna atuh kos nu bodo bae. Kayakinan mah kadang-kadang nu bodo mah yakin. Di itu urusan Allah teh mah yakin mah aya nu bodo boga yakin, nu pinter mah teu boga yakin. Aya nu pinter boga yakin. Boga ilmu tur boga yakin biasa. Aya nu bodo teu boga yakin, nya bodonya teu yakin biasa. Tapi ieu mah bodo mah aya tapi dibere kayakinan ku Gusti Allah bakalna beda. Tapi urusanana Gusti Allah kos khusu jeung teu khusu. Kiai ge teu khusu bae salat teh. Teu khusu. Ulama kula lamun cara sombong mangaji mending can corang khusus sakumpang saumur hirup pasti salat can corang khusus ya normal. No. Sebab kan lain lirikan mata nu khusus kadele tingkah jelema nu sok khusus kan kadele ayat Allah kabehan lain ai sorangan bae lain. Aya tanda-tanda kahusuan teh aya tandaan ulah dikira tanda. Aya tanda jelema nu sok khusu jelema nu tilu khusu teh aya tandaan. Eta mah kajeun lamun nyarahkeun ngan urang berusaha nu boga ilmu geh kadang-kadang teu khusu, kadang-kadang nu bodo khusu. Model mah almarhum abah pernah mapag hiji jelema di papang. Cekulah teh tadi papang sonoen amat, padahal mah jadi bodoh. Nis beres ngobrol bangun sonoen teh gitu tenggalik. Me. Ditanya bah, itu sono amat. Ish, sholat tak husu. Manya sih itu husu. Kula pernah ngabuktikan, coba husu tantenya nak. Sholat lah digigirinnya taraweh. Coba kadeul bener. Kadeul lain deui segala rupana. Saya geus dicaritakeun. Oh berarti bener husu. Aya tah datang Haji Pendi datang. Teu dipapang ku aman. Dijauh kene, ka mana pen? Geus teu kudu asup ka imah di jalan bae di jambe geus. Aya perlu naon teh kene? Kaya hoa. Lah ieu keur carita yakin. Yakin teh pamere Allah. Ngan lolobana mah nu boga ilmu yakin mah nu bodo macaran. Tapi kadang aya nu boga ilmu teh yakin tapi nu bodo yakin. Sejarahna ulah kudu jauh-jauh di para wali Allah di zaman kula keur leutik aya jelema pindahan ti Tanjung Priuk. Kemudian bebeja ka Abah menta wiridan shalawat dibere. Bodo jelemana teu bisa maca Quran urut di Tanjung Priuk. Kemudian dibere maca shalawat sabaraha kieu macana. Lamun sakurang-kurangna teh salat 11 ngan lamun kuat mah hayu bae 4444 saminggu. Bakal lamun kuat sapoe. Diwiridkeun mun nyana sapoe teh 1000 kadang-kadang 2000 terus. Kabelah dina asal maca shalawat ceurik. Asal maca shalawat rembes. Asal maca shalawat ceurik kabelah dina. Ditanya tah ku Abah teh kunaon ieu Pak Haji lamun maca shalawat sih kok rembes jadi. Perasaan ayah cekana kangjing Nabi isi ka kangjing bodo jelema teu bisa maca Quran Masya Allah. Bahkan pernah mimpi ka panggihjing kangjing Nabi pan urang mah ieu sakitu ge dikiaikeun ku batur mana dibuya-buya hese de ka panggih mimpi jeung kangjing Nabi teh jeung kunti anak siapa sok aja ngaku sorangan atuh deuk kumajeng teu kuntina atuh deuk sarena ge teu kudu heula. Beuh, komo pamajikan geus nangkarak mah teu babanyo deui. Datang ceklak bae.
Terus aku mah naik kuda. Tapi aku mah ngimpina tuh. Nah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Popoek lu lima, cacaang negeh lima. Gambaran-gambaran anak sanajan singkat, panjang mendongeng hiji-hiji nak. Jang gambaran, renungan anak orang ge bakal maut. Setelah maut ditaringgalkan kapan ku dulur urang, ku tatangga urang, urang sorangan di jero. Sempit, poek pasti. Tetapi ternyata di luar dugaan, moal Kangjeng Nabi ngada wasi kobrohu. Gusti muga ngajembarkeun ngalegakeun berarti aya nu lega di kuburanana nawir qalbahu qabrahu berarti kan anu caang jembal pati-pati Kangjeung Nabi ngadoakeun kitu lamun teu ca nya caang kuburanana nya lega kuburanana koreng tergantung amal ibadah